Halo guys, kembali lagi dengan channel Aing SS Sunda Lebak. Udah mulai. Oke kan, kita kudung bukaan bener. Nah, Assalamualaikum Sampurasun. Rampes kasadayana, kerabat Sunda Lebak. Anu ti kilo, anu ti metan, anu ti kulon, inti nama sa Indonesia. Ngaturkeun nuhun kasadayana. Sehingga ieu channel sudah 100 subscriber lebih. Atur nuhun tina dukunganna kusabab teu aya aranjeun ieu channel mal sampai lebih 100 lebih subscriber. Satu acan abdi ngebahas video. Lain ngebahas. Nyaritakeun video nu kamari anu tina kasalahanna Sim Abdi Jai anu ngawakilkan tina ieu channel sekaligus dan pengarang cerita hampura beribu-ribu hampura dina kasalahanna. Nah, ieu mang kamari teh mang kunaon tina video patah-patah kusabab editor kalak belajar lah kalak ieu geus we saya aya lah terus saya dik ieu man kunaon teu bisa komen ari masalah komen mah di pihak YouTube nah kitu teu sabab video teh budakan geus peraturanna lain kahayang kurang. Terus ayo ngomong kira-kira kok si pemeran teh eta wae anu jadi bencong eta anu minta pagawean eta ku sabab harita teh ieu mang dulur sadayana waktu teh ngadesek eta teh kumaha carana eta video han jadi buru-buru han bisa upload ya ada situasi bersaribu masing-masing kalau aya kasibukan itu mah kayak saribu kayak pas sebut neangan peran teh mudah gampang mana berapa kudu cocok di karakter maha carana kudu pas aya loba aya pemerangan nah cuman kurang barisaeun dina actingna dina ngorekeun filmna cara ngolah kumaha dina video teh cara tina ngomong tina kamera kumaha geus we harita teh nu aya dipake daripada eta video teu kajian buru-buru geus we namun ditarik nu aya nu eta keneh yang penting mah bisa jadi video da urang teu bisa marasakeun ayeuna ngontek nu ieu teu hampura mang teu bisa nah ngontek nu itu hampura mang tuh bisa orang bingung meureun teh geus we enak anu aya jeung urang lah intina mah nu geus maen oge terpaksa diasupkeun geus sakitu meureun jelas sebenarnya. Terus ayeuna tina masalah judul hampura we anu tina masalah judul maaf da urang mah apa atulah kamu cek paribasana kakalak belajar kamu cek cara budak kayak mah meureun kamu cek orang Sunda mah kamu ucingan budak leutik teh cara mainna ucing bawang baheula mah disebutna kitu geus maneh mah miluan jadi anak bawang anak belajar anak mimitian terus alhamdulillah sakieu oge terus
kita tidak masalah jebol. Insya Allah pada diubah, pada di tingkat gede lah. Sesuai jeung film mereka jeung cerita, lain film mah cerita gitu. Ya film mah kudu panjang gitu. Cerita isim kuring sakitu we lah ya. Nuntun dihapunten kasadayana anu ningali dina video ieu. Nuntun dihampura dina kasalahan omongan pembicaraan anu kurang pas malumah aya jalmi mah meureun sifat salah. Yang hiji deui nyuhunkeun dukunganna jeung doana sadayana kangge ieu channel supaya kahareupeuna bisa maju. Jeung nyuhunkeun pidoana tas sakitu we si abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap, like, subscribe, and comment channel Sunda Lebak.